Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Allah ta'alu alaya waktuni muslimi. Mudah-mudahan anjen anu cicim natina agama anu dipikirinku Gusti Allah muslim anu menangkan ayat di mana lungsurna pamasian ti Gusti Allah, mudah-mudahan singkain ku anjen sakabeh. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Ustaz. Mohon kulan. Sabadana pengrama. Mohon. Disambung deui ku kami anu janten putrana anu ka-17. Musuh sorna. Musuh anu paling akhir menang. Warisan ti punrama ilmu na, tahta na, jendunya na. Alhamdulillah tos kawaris. Terus nepi ke kami anu paling dipikanya kupun rama. Iya dong karena takdir ti Gusti Allah kelakan ti pun rama. Ngejalankan tugas nak kerja beneran hirup na manusia di alam dunia tangtu nage ti na masalah ibadah. Ulah salian ti Allah la ilaha illallah. Ewede pangeran wajib di ibadahan tangtu nage amin Gusti Allah. Anu lain te wajib di ibadahan. Gusti Allah anu paling wajib di ibadahan. Gusti Allah anu wajib diagungkan. Mantak pun ramah sarang kami sami tina ibadahna. Maos tasbeh bae ka Gusti Allah, ngagungkeun anak ka Gusti Allah. Isin anu sabenerna kami hadir payuneun anjeun naon sababna ka isin kami hadir hareupeun anjeun. Omo anjeun sok ngagerobek ka kami, wajib pikeun kami nurutna meranganana. Nuturkeun kana naon anu ku anjeun di ditahna Ustaz. Hatur nuhun, hatur nuhun Ustaz. Wajib keur kami nuturkeun santri anjeun di mana geus beunang na geus kapamilik. Naon anu geus dipastikeun ku kami, wajib kami nuturkeunana. Wajib kami nuturkeunana. Wajib kami. Naon anu dipentah ku anjeun, wajib kami keur nurutna kamari. Iya amalan anu dipastikan ku anjin. Dasatna istimewana. Sakabeh naon anu dipenta ku anjin. Tina masalah angin, tina masalah iblis, tina masalah jin, tina masalah alam. Sakabeh na anu geus dijadikan ku Gusti Allah, pasti lamun dipenta ku anjeun syariatna ayat anu dipasikeun ka anjeun innahu min sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim Allah ta'ala alayya wa tuni muslimin hancur sakabeh manusia.
Aya kayakinan pikeun nguatkeun tina panggoda si iblis jalana ibadah urang. Ulah dibohongkeun di ayat pamasihan ti Gusti Allah. Lain saukur merangan Ratu Balkis sungkul ieu ayat anu dipasihkeun kamarane sakabeh nu aya di dieu. Lalu menaku ayat ieu angin jin di sakabeh alam anu geus dijadikeun ku Gusti Allah anu geus ngahirupkeun urang anu geus maraban tina kahirupan urang di alam dunya. Ieu ayat ieu anu bakal bisa nulungan anak ka urang manusia. Mudah-mudahan dina beunang aku anjeun nitip kami sing bener ngajalankeun anak. Insyaallah. Sing pageun ratna. Sing ngajadikeun manusia anu takwa ka Gusti Allah. Amin. Sabab ieu panggerot di Gusti Allah pamasihan ayat ieu di mana dibacakeun anak ku anjeun, di mana diamalkeun anak ku anjeun tetep ka beunangna. Nyicingna ka awak anjeun bakal dijadikeun ku Gusti Allah manusia anu takwa anu taat ka Gusti Allah. Amin. Lamun cek sombongna ibadah marane, lamun geus ngancik kana kalimah ieu ayat ieu anu geus beunang ku anjeun. Bakal disaruahkeun ku Gusti Allah nyaana dedehna kawas Gusti Allah nyaana di mana kami dijadikeun nabi jeung rasul. Amin ya Allah. Ustaz, mohon kulan. Bunga pikeun kami di mana dijalankeun anak ku anjeun, dipigawean anak ku anjeun, rapna ka awak anjeun jeung ka santri anjeun. Mohon. Dipake syukurana ka Gusti Allah. Mohon. Ieu anu bakal ngajadikeun pageuna ayat anu geus beunang anak ku anjeun. Amin. Mudah-mudahan naon anu geus dipigawe ku anjeun, rapna ayat pamasihan ti Gusti Allah ka anjeun ka kami. Mudah-mudahan Gusti Allah sinyarankeun di mana Gusti Allah ngahijikeun nyicingkeun di surga na Gusti Allah. Amin. Deudeuhna kami naon sababna nyaahna kami ka anjeun ieu aya takdir ti Gusti Allah ieu bejana ka anjeun milu berjuang kami. Kaumatna junjunan masihan bari jeung teu seueur sakedik mudah-mudahan tina dunya na. Amin. Tina ibadah na. Amin. Simbeunang ku aranjeun. Amin. Di mana dipastikeun ku Gusti Allah tina dunya ibadah. Kapangkatan. Mudah-mudahan anjing dipikaserap ku manusia. Amin. Dipikaserap ku makhluk na Gusti Allah. Amin ya Allah. Sakabeh para jin anu diciptakeun ku Gusti Allah saresna ieu tantara kami kana anu goreng jeung nuhadina. Anu alus tantarana kami anu goreng ye tantarana kami. Nang di mana tantara kami waktu kami cuma nang hirup di alam dunia ninggalkan jin pagawean anu goreng pasti sapat ku kami. Hancur ku kami tapi sabaliknya di mana jin anu dijadikeun anak antara kami ku Gusti Allah ieu bakal dekade di ku kami ieu bakal jadi batu kami. Ya ayat anu pake bisa narik naon baik manusia. Anu ayat di bumi, anu ayat di langit, anu ayat di alam lain baik. Di mana dibaca ke innahu min Sulaimana wa innahu. Bismillahirrahmanirrahim. Jengkali tuna lamu bisbenak. Ayah ridho na Gusti Allah, hayang naon maneh.
Ustaz, serang junjungan ulah di papatan gitu umat kami. Tatampi pisahan anjen ngahirupin hati umat kami kujalana masihan ayat. Masihan kalam di Gusti Allah. Papatahan ku anjen ulah masalah dunia ibadah. Sakuduna anu benang naku santri anjen. Di mana geus nerapna hiji ayat hiji kalimah kan awak umat kami. Mudah-mudahan sengaja deket ibadah ka Gusti Allah sawurlah itu Ustaz. Amin ya Allah. Alhamdulillah aya anu nyegah bet aranjeun manusia. Sabalikna mudah-mudahan tina panyegah ka kasih Gusti Allah Nabi urang junjunan urang ka kasih Gusti Allah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan si Kenny jalan ibadah aja. Amin ya Allah. Ustaz. Nun, kulan. Sawangsulna saur junjunan. Dina syukuran urang ieu geus midamel kana kaadean. Di pasihanan aku kami ka aranjeun. Sok arek ditembongkeun mah tembongkeun, tapi ulah diwartosan tina masalah dunya. Ku jalana anjeun ngajalankeun ieu ayat pamasihan ti kami ti Gusti Allah beunang ku anjeun. Salangkungna mudah-mudahan tina kaoyong kami tadi disebatkeun nana magrona ka aranjeun. Saur junjunan sing kenging, sing barokah. Amin. Dijadikeun di amin aku jalana ibadah. Amin ya Allah. Sok urang tembongkeun ka santri anjeunna dad. Di mana kami dijumenengkeunan ku Gusti Allah, kakasihna Gusti Allah. Jadi pamimpinna manusia keur ngabeneranana ibadahna ka Gusti Allah. Tempo ku anjeun naon nu aya ieu di hadapan anu dicalikan urang. Teu sanajan aya hayo. Coba anjeun hadapan ieu tempat, hadapan bumi. Lain saukur. Anu ngagaduhan kudu lahir maneh. Ieu sakabeh anu dicalikan ku urang bakal katingali ku urang. Barang naon jeung makhluk naon? Kumaha nyebutna ka kami? Kumaha ngagironna ka kami? Jeung hayang naon? Eta makhluk mentana ka kami. Sok coba sok ya. Eta anu kahiji heula sok anu dicalikan ku urang heula ieu bakal katembong nak kumarane. Allah. Baca ku anjeun tina jero hate menta ka Gusti Allah ku ayat innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Allah ta'alu alaya waktu li muslimin ya Allah. So tingali no ida hadap dia tempat orang. Tembong sia sakabehna. Geus caritakeun engke. Sakaluarna kami
dina jasa umatna junjunan. Ger Ustad, aya di kami pamasihan ker anjeun. Hiji angin di mana jumenengna kami waktu hirup di alam dunia kamana kami ngagunakeun angin. Gunakeun ku anjeun. Ieu angin dinamian angin Sulaiman. Kena bantu perjuangan anjeun di mana makhluk naon bae di mana ngajadina waktu kami hirup di alam dunia ngagunakeun angin ieu mudah-mudahan sakabeh makhluk Gusti Allah kana goreng anu zalim sing alancur. Amin. Amin. Katampi mana kabeh. Ieu mah khusus keur anjeun. Mohon. Di mana datangna angin, di mana datangna petir, gunakeun bae angin titah nyeret eta petir. Mohon. Ulah rilas datanglah angin pamasihan ke anjeun. Mohon alhamdulillah. Star pasti bakal karaos ku anjeun. Mohon alhamdulillah. Ieu talukna angin. Mohon, mohon. Ieu kagunaan ayat dipasihkeunan ka anjeun. Loba. Teuing ngagiringna sabangsa jin tanyian istana ieu ayatna manusia. Kenarian si iblis ieu ayatna manusia. Kenarukeun Ratu Balkis ieu ayatna manusia. Mudah-mudahan doa kami ke anjeun anu geus nyicingan kana ayat ieu beunangna ku anjeun sing karasa sing barokah sing dipake ibadah ku anjeun. Amin. Allah. Dosa kitunya Ustaz. Mudah-mudahan dina syukurna anjeun nyukuran karena naon anu geus dipasikeun ka anjeun. Mudah-mudahan Gusti Allah sing ngabalikeun kana naon dunya anu geus dipake na ku anjeun. Amin. Mudah-mudahan sing diketos ku rahmat dan Gusti Allah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.